ngalanjutkeun lalakon tentang siksaan kaum Firaun anu buang kawarah tidak iman ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Sabada disiksa keluarga rakyat Firaun teh ku banjir anu pohar. Imimiti hujan ngecrek datang ke gede nu pohara banjir datang ke kos laut negeri Mesir teh otomatis unjukan ke Kangjeng Nabi Musa alaihi salam dengan janji lamun reda ieu cai saat ieu cai ieu cai kami deuk iman ka Allah iman ka anjeun Musa. Kangjeng Nabi Musa ngadua ka Allah banjir 7 peting langsung saat hari teket. Masya Allah, gitulah keistimewaan Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Sabada eta banjir teh saat setra ditungguan janjina nu bakal iman ka Allah iman ka anjeunna ternyata nang tangan deui bae. Eta si Musa sihirna ku hebat-hebat teuing nya. Banjir sakiceup saat sakiceup pohara amat. Emang bisa nandingan sihir Musa. Maka sihir keneh bae nyangkaan. Sakitu mujizat anu poharana. Kunaon eta? Mata hate pecak buta. Hese mata hati buta maka jadi kukuman. Urang lamun nyaritakeun tentang hayam maot di lumbung. Aya kotok pae di gudang. Teu bisaeun barang dahar jana di gudang padahal mah deuk ka dahar pare nu mana embal aya gudang tapi pae kalaparan. Blon tak kotok. Aya embe pae di kebon. Ndek ngatuan naon tembe jukut aya walingi aya keur carita deuk mapal nyana daun dangder jeung sajabana aya tapi paeh kalaparan di kebon. Masyaallah pan urang teh ulah teh hayam maot di lumbung embe paeh di leuweung ulah tapi urang diulah-ulah ge datang ka urang kunaon tuh di tengah-tengah caang mata hate poek teu bisa neuleuh caang. Namun cek waliullah mah nyaritakeun matahari teh sakieu caangna tapi teu sakabeh neuleuh kana caangna mata poe. Di antara nu teu neuleuh kana caangna mata poe teh hiji jelema anu di kamar bae. Jelema di kamar bae rapi kamarna setik-etik acan cahaya anu asup ka jero taetanyana sanajan caang panon poe teu bisa neuleuh kana caangna sebabnya na di jero hiji. Nomor kadua nu teu bisa neuleuh kana caangna panon poe jelema anu deukeut jasa ka panon poe neuleuh urang ka luhur moal bisa neuleuh kana caangna panon poe sebab serab eta mah deres ieu manu teu bisa neuleuh kana panon poe teh jelemana normal ngan nyeri mata benta tuh sia bung benta caang tuh aya aing mah teh nyeri mata ini bentakeun nyeri tuh aya urang Lampung geulis ajeun geulis
Dalah ku sia paksakeun embung nyeri aing kajen teuing teu neuleun nu geulis bandingan teu beunta aing sebab aing mah ieu nyeri jasa beunta nyeri. Ieu mah ieu dihareupeun sia ieu. Aya awewe geus bubuka. Geus teu make baju. Lah baju ieu kutangna geus eueuh. Nu bener sia. Kutang geus eueuh geus teu make kutang. Ieu susuna geus ngagandoi di ku sia teh. Ai handapna. Sarua. Beunta sia beunta ge deuleu sia deuleu. Cahaya panon peden embung nyeri aing mah kajen kumaha ge embung. Kajen teu neuleuh aing mah sebab aing mah nyeri jasa asal beunta nyeri. Tah teu bisa neuleuh kana caangna panon poe. Eta bahasa wali. Mun dibahasakeun diterjemahkeun ku urang hidayah melalui Al-Qur'anul Karim, diterjemahkeun melalui hadis-hadis Kangjeng Nabi, diterjemahkeun melalui kitab-kitab ulama, kuari berbagai dakwah melalui elektronik, melalui koran, majalah dan lain sebagainya, mimbar. Ari mata hatena nyeri mata mah tetep teu bisa neuleuh. Teu bisa neuleuh disisieun aya pengajian nya nama indit. Disisieun aya muludan nya nama indit. Disisieun aya rajaban nya nama indit. Kunaon eta? Mata hatena teu bisa nempok. Di sisi aya pembangunan masjid nya nama nekadna ge kieu. Satungtung masjid eta can anggeus aing moal balik. Poh pahar amat asih. Pahar teh mah kudu diopnam tah udah. Kudu opnam tah mah. Tah eta kudu ada mata hati parah, masya Allah. Dari iya umat kaum Firaun baheula geus janji dek iman ka Kangjeng Nabi Musa, tapi ketika Kangjeng Nabi Musa ngadua lenyap sirna banjir, endahan nganggap sihir ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Tidinya Kangjeng Nabi Musa tengah doa deui ka Gusti Allah, doa nama nu kamari teh ya Rabbi inna abdaka fir'auna ala fil ardi wa bagawata wa inna qaumahu qad naqadul ada fakhudhum bi uqubatin taj'alu alaihim naqmatan waliqaumi ma'izatan waliman ba'dahum ayatan wa ibratan. Gusti sehingga hamba Gusti nugaran Firaun kumuluhur di muka bumi telacut pohara kabina-bina jeung sanyana kaum nangis ngudarkana perjanjian sakumaha janjina nyana deuk iman ternyata orenganan beuki tambah-tambah bangkawarah lah Gusti. Kangjeng Nabi Musa khuluhum biukubatin siksa baik uji siksaan anu bener-bener jadi siksa ke aranjeuna, tapi keur kaum abdi mah jadi piwuruh jeung kaum-kaum nu sabana mah jadi kacamata. Sakitu bae Gusti pamundut abdi baka Gusti Musa tungguan bakal diturunan siksa deui ku aing cek Allah. Bener bae. Ya Allah ya Rabbi mimiti aya simet laletik sing haliber atuh budak-budak di Mesir tegalahan simet bunga diasup-asupkeun ka botol ditiir malah bebe jaka mana mah loba jasa simet alaan ceng emang lamun tas babanjiran mah simet mah loba cara ngalahanna kumaha mah tubrukan hayang bagus kumaha mah make pangitik kabeh hebat kumaha ye kumaha dibere nya tah cekal Gus ya tah tuluna aju bacaan Gus ya macana kumaha kareh hah mais manggang ngarogo poos 7 kali lamun siana gede lamun siana leutik 2 kali bae lamun kolot 5 genep. Emang ai budak atuh panjang teuing. Mais manggang ngarogo poos, nah sia tungtungna deuk mana? Deuk mais potong, deuk manggang potong, deuk ngarogo potong. Mun poos ulah moal meunangan sia coba ge
jampena kos kitu tah ulah napas Mais manggang marogo poos, mais manggang marogo poos, mais potong plak tiupkeun jadi dukun eta babasaan ti Mesir eta menang ti Mesir datang eta ka urang ka dieu Masya Allah eta menang ti Mesir eta wah cenah nya Mesir bahasa Sunda iya emang geus ti ditu namanya bahasa Sunda tah mah bahasa Sunda ti Mesir mah bisa bahasa Sunda ka dieu Masya Allah mais manggang marogo poos mais manggang marogo poos mais potong plek ujianana ente mais bae kajen ku kumaha dek menang dek henteu penting mah mais bae geus eta simeut pohara jasa loba datang ka loba jasa mah dia teh kudu dialaan ku ari mah dihareupeun imah ge loba manja jauh bener sing beletik sapoe loba jasa kadua poe eta simeut arasuk ka imah plek tina tatadina bunga ku ari puyeng sebab loba teuing loba jasa poean kadua arasuk ka imah simeut ya Allah ya Rabbi barang dideuleu di kebon bea ku simeut tatangkalan anu tatadina kunyana dipelak bea ku simeut bahkan tangkal korma ge ditumpakan ku simeut imut tiduh poean ka hiji poean kadua arasup ka imah cek urang Mesir teh aya kaum Firaun tutupan segala rupa ieu simeut ambalaya amat loba teuing ieu simeut teh pohara jasa ditutupan kabeh ditutupan diturup saji dibuka pinuh ku simeut pinuh ku simeut bobe ditarang hau ge pinuh ku simeut datang ka hau geus teu bisa dihurungkeun lantaran simeut dirinya loba jasa simeut muka lamari baju simeut melulu simeut di tempat di kamar kabeh simeut masyaallah imah simeut lain lalagaan pakala zarahum masimarahum terus segala rupa di dar simeut loba jasa imah lain lalagaan simeut teh pohara si satu ngaranna ge masyaallah sekabeh tatangkalan beak di daharan ku simeut bubuhan beak di daharan ku simeut dangdaunan beak ku simeut ieu Karim datang ka eueuh deui dahareun lawang imah kunyana di daharan lawang imah mana aya simeut bilang ngadaharan lawang imah jamal aya imah ngadaharan lawang imah di daharan kuda pakala di uklil abwab terus datang ke kulantaran hese masak atuh ku ari mah teu dalahan poe kadua poe katilu geus eueuh lu bisa dahar lantaran kabeh simeut endeu kumaha ngadaharna endeu kumaha nyeun rotina lantaran simeut malulu endeu kumaha masakna simeut malulu kabeh imah pinuh ku simeut datang ka tinggal kieu dang simeut sakisa dada simeut sadada terus datang ka dia kikieuan kabeh kikieuan budak leutik mah geus dipararang ku kaluhur geus harares simeut imah siksa cak Firaun teh budak manya aya pangeran pae ku simeut Haman ka dieu sia cak Haman kuku lagi ieu bingung ulah boro-boro ngabadegaan pangeran ulah loba omong sia dipecak ku sia aduh aing amankeun ieu tina simeut deuk kumaha ngamankeunna ieu istana pinuh ku simeut tuan raja coba simeut singkir-singkirkeun supaya ulah aya teu bisa ieu mah tuan raja maksa simeut jandela kacana geus dibeun geus beak ku simeut kaca di daharan ku simeut kaca masyaallah lawang di daharan geus arasup ieu mah pokona mah lamun aya imah ditutup geus beak ku simeut kabeh poe ka 4 poe ka 5 geus teu daya teu upaya jelema arese cak Firaun coba tuh sia deuleu coba kaum Bani Israil di ditu simeut aya eueuh di ditu
menjadi urang doang simut. Coba ka ditu ngutus Firaun ka ditu ka kaum Kangjeng Nabi Musa. Kaum Kangjeng Nabi Musa mah keur dalahar, keur nginum. Wow, sasenaga. Eueuh simut hiji-hiji acan. Simut hiji-hiji acan bareng nyana datang kadinya simut nuturkeun nyana lumpat kaditu ka Bani Israel ka kaum Kangjeng Nabi Musa alaihissalam simut nuturkeun simut tetep bae nyana diudag-udag ku simut. Masya Allah, jadi kaum Kangjeng Nabi Musa ge heran lantaran simut forest diudag-udag bae ku simut. Pokona mah kaum Firaun mah lumpat ka mana bae diudag ku simut. Duh, kuari mana Kangjeng Nabi Musa mana? Tuh Kangjeng Nabi. Kami nek minta deui ka Kangjeng Nabi Musa ieu kami disiksa ku simut anu pohara. Kami mah kuari deuk janji deui pangleungitkeun ieu simut. Lantaran kami geus teu dahar teu nginum hese boro-boro masak boro-boro nyieun roti. Tuh deuleu tatangkalan geus rodil gundil eueuh daunan eueuh buahan eueuh naon buah kabeh di daharan ku simut. Ieu kami kuari mamohon Musa lamun ieu datang ka simut eueuh kami mah deuk iman ka pangeran anjeun Allah jeung deuk iman ka anjeun bahwa anjeun teh Rasul Allah. Benar. Musa tekuat kami disiksa 5 poe 6 poe ka 7 poe Kangjeng Nabi Musa ngadoa ka Gusti Allah sakumaha doa nu kamari ngadoa Kangjeng Nabi Musa ka Gusti Allah nyuhunkeun dileungitkeun iksif annal azab Gusti pangleungitkeun sakumaha pamundut ieu umat-umat Firaun teh kaum Firaun teh nyuhunkeun iksif annal azab cenah pangleungitkeun siksa lamun dileungitkeun ieu siksa kami aman nabi ka bakal iman ka anjeun nu mantap ku Gusti Allah dileungitkeun ieu simut menang 7 poe disiksa ku simut. Kangjeng Nabi Musa ngadoa ka Gusti Allah. Begitu Kangjeng Nabi Musa ngadoa ka Gusti Allah, Allah ngutus angin ngahiliwar gedebur eta simut ditiupan ku angin langsung eueuh set kontan eueuh hiji-hiji acan simut. Cek kaum Firaun si Musa sihirna ku poharanya. Musa pohara mati sihir buat tahu cenah eueuh tanding ieu Musa. Geus bapuguh oraina. Lamun ku nyani balangkeun urang dileg-leg. Haji ieu deui pohara amat. Tetep bae masih kena nganggap sihir ka Kangjeng Nabi Musa. Tidinya Kangjeng Nabi Musa teh nungguan kaum Firaun coba sakumaha perjanjianna deuk aman nabi ka deuk iman ka Kangjeng Nabi Musa. Kemudian ku Kangjeng Nabi Musa teh didatangan kumaha sakumaha perjanjian anjeun teh deuk iman napan teu. Masya Allah fanaqadul ahda. Musa geus atuh Musa ulah sok nyieun-nyieun deui bae. Boga sihir teh ulah sok diumar-umar Musa. Kabeh teu kuat ieu Musa. Ya Allah cek Kangjeng Nabi Musa kami mah lain sihir. Ieu mah mujizat ti Gusti Allah. Saha nu iman salamet tu iman bakal cilaka. Ayo deuk iman tante. Lah. Musa ulah sok nyieun-nyieun. Gas, kami kuari mah geus alhamdulillah aman. Geus eueuh simut. Bisa masak deui, bisa nginum normal, sare normal, geus Musa, ulah sok nyieun-nyieun deui. Ditungguan ku Kangjeng Nabi Musa tetep bae teu daek iman. Paruman coba itu. Paruman.
Tidak iman kakang yang Nabi Musa, Masya Allah karim. Kangjeng Nabi Musa teh unjukan ka Gusti Allah, Gusti sakumaha nu kauning aku Gusti keluarga Firaun, kaum Firaun teh janji deuk iman ka Gusti, ndek iman ka abdi tapi ternyata ngudar kana perjanjian Gusti. Kumuluhur teh banget pisan ieu Firaun jeung kaum nanyangakeun sadaya-daya Gusti. Abdi mah ngan sakadar nuduhkeun hungkul jeung ngalaksanakeun parentah Gusti mangga Gusti. Musa tungguan bakal disiksa naon deui Gusti ieu kaum Firaun moal kebal deui naon Gusti bejaan lah ke bareng bae bin kanyaho teu kebal aya sieur ya mah kasieur sia mah nyaho sia mah kasieur aya tuma hilir serangga datang diunggal tatangkalan terus disalemprotan punya sembrot ke araya deui tuma sakit ceup araya deui ke kunya dari semprotan ke aya deui tuma nyana ge kieu baeta di sisi kebon nyana isi tuma hileud pancakna ieu di naon karang-karangna disemprot areuwah ju aya deui areuwah ju aya deui ieu teh kebal ka ceuli ieu pada ceuli aya tuma sagala ceuli di ceuli aya tuma terus ka irung ka di terus ka dieu ka bobogaan ih kira ieu tuma ka awewe ge nyelap ka jero masyaallah atuh gutak-gitek awewe ge kabeh gutak-gitek lantaran tuma rasup terus ka dieu pajar sayang meureun ku tuma mah saya aya bae masyaallah tuma lompat ya loba ka imah woi loba tuma di imah kami ge loba tuma kumaha urang carana coba tuma loba jasa tuma geus badi tatangkalan poean kahiji tuma ngamber poean kadua makin loba kutu jeung tuma hileud ambalaya ya Allah ya Rabbi masyaallah imah terus we loba nyana sing harewas deui bae asana Musa pagawean Musa deui emang bangkawara teh Musa kumaha Musa urang namun bisa mah cenah maehan Musa hese sia deuk maehannya dibere orai sia di coba tuh orang bebeja ka pangeran urang yuk kabeh datang ka istana. Selamat pagi pangeran. Pagi-pagi tuma pikiran busia kami gede laporan tuma ieu pangeran kumaha isi hileud ambalaya amat bersihan tak usia istana supaya ulah tumaan. Oh rakyat kita ngebersihan tuma belah dia dibersihan di dia ambalaya ke belah dia dibersihan di dia ambalaya. Wah tuma geus teu bisa tamah geus teu bisa diamankeun tuma muka turup saji tuma malulu dibuka pakaian tuma malulu cai pinuh ku tuma cai pinuh ku tuma wabe ambalaya tuma malulu kutu tuma jeung hileud malulu luar biasa. Poean kedua, poean katilu, poean kaopat bageus teu bisa diamankeun. Masyaallah karim. Lamun Allah geus ngadatangkeun siksa model kos itu deuk saha anu bisa ngalawan kana tentara Allah. Lamun urang nyaritakeun keong kamari ieu di Karawang, lamun urang nyaritakeun bangkong, lamun urang nyaritakeun simeut di tempat-tempat
kitu tani-tani urang endek kumaha deui coba deka mana ngalawana obat siram dek segala rupa dikerahkeun ku urang tetep bae lagu disiksa mah ku Gusti Allah. Ieu tuma hileud masyaallah karim geus teu bisa kukumaha ya Allah. Patataba matarakahul jarod anu kamari bea kusimet tinggal sesa-sesana mun tatangkalan tinggal tangkalna eta ditambahan ku disusul ku tuma tatangkalan bea ku hileud kabeh kamari daunna jeung buahna ku ari hileud arasup ka tatangkalan ngaguling kabeh ku hileud bebeak. Nu kamari imah didaharan ku simet eta naon kitu ngaranna lawang-lawang jeung jandela-jandelana kuari mah hileud asup ka jero taneuh imah goyang lantaran tuma di jerona loba jasa. Keluar deka mana tuma pohara jasa poean kalima dahsyat jasa geus teu bisa kakuasai tuma nu pohara luar biasa ya Allah. Firaun ngutus deui ka Kangjeng Nabi Musa coba salah saurang ka ditu bejakeun kitu inana tubufan ulana rabbak ikshifu anna hadzal bala bejakeun kami dek tobat kitu ka Gusti Allah pada ulana rabbak pangdoakeun ka pangeran kitu ikshifu anna hadzal bala supaya pangeran ngaleungitkeun kana coba tu bae geura minta doa teh ka Musa. Kangjeng Nabi Musa di teangan aya di handapeun gunung Tursina. Emang didinya tempatnya Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa didinya waktu keur Kangjeng Nabi Musa neuleuh jelema ngadoa ji ceknya aing can ngadoa nya geus ngadoa didelekeun ku Kangjeng Nabi Musa aya aki-aki keur kieu bae didengekeun ku Kangjeng Nabi Musa aki-aki ceurik hebat amat cekeun ieu ngadoa aing teu bisa ceurik aki-aki ceurik dengekeun ya Allah ya Rabbi bangga Kangjeng Nabi Musa boga umat bisa ngadoa bari ceurik hebat lain lalagani hebat jasa Gusti lamun abdi ngadoa ka Gusti seakan-akan abdi marentah ka Gusti Gusti abdi mah moal menta ka Gusti sebab ngabudakeun ka Gusti Gusti mah mauni ngasagala rupa kajadian teh Gusti kajadian naon bae ge jati Gusti geus atuh teu kudu ngadoa naon menta kukumaha aja kabeh ge meunang Gusti ieu mah ngan sakadar abdi mah unjukan abdi deukeut jasa jeung Gusti abdi cinta jasa ka Gusti. Oh Gusti sayangku aku cinta padamu Gusti sebagaimana aku cinta padamu engkau pun cinta kepadaku. Tidak ada cinta di hatiku kecuali engkau ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Rabb akan ku peluk dirimu akan ku kecup dirimu jadi Kangjeng jadi kieu ieu budak kadoa wah teu beres aju kieu ye engkau kepeluk ya Rabb ya Allah engkau ku belai ya Rabb ya Allah engkau ku kecup ya Rabb ya Allah. Tidak ada dua di hatiku cinta kecuali engkau ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Allah ya Allah. Setelah engkau aku peluk tidak akan ku lepas sampai kapanpun. Waduh selalu engkau ada di pelukanku ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Rabb. Datangan ku Kangjeng Musa hai sakumaha kabebene sia saya ngadoa kos gitu mata maka bebene aku cinta padamu ku belai rambutmu waduh Masya Allah senang aku bersanding denganmu satu hari tak bertemu rindu rasanya waduh
tetep ka Bogor carekan ku Kangjeng Nabi Musa Kanjeng Nabi Musa na dicarekan ku Musa ulah sok sacurakan carekana eta teh hamba aing anu deket ka aing poho nyana ku poho-pohona nyana seakan-akan aing wujud di hareupeun nyana nu mantak boga perasaan aku aing tadi peluk ku nyana aing tadi kecup ku nyana aing tadi belai ku nyana eueuh deui pangomongan iwal ti bahasa model kitu lantaran nyana mah bodoh make bahasana model kos kitu aing teh deukeut ka nyana aing deukeut ka nyana nyana deukeut ka aing ulah sok dihaharua eta Gusti bahasana iya tuh jelema bodoh mah kaja emang nu bodoh mah kos kitu nu penting mah nyana ngaku ka aing nyana ibadah ka aing ku kabodohan nyana geus rela ngorbankeun sagala-galana nu bodoh mah nu bodoh dihampura bae ku aing tuh nu mantak urang untung jadi jelema bodoh anu pinter mah hudang di peuting mandi wudu terus kemudian salat tahajud lamun encan husu lantaran pinternya ka husu dicarekan ku Gusti Allah tapi nu bodoh mah asal hudang ngalah wudu salih salat tahajud Allahu akbar tolin ahad Allahu akbar SD hudang-hudang jam 7 subuh teh subuh eta teh kan cak urang mah teu bagus eta emang kurang nama tapi Allah ngalem beus ya ulah keur salat keur hudangna doang ge kiih aing geus ngalem gas ya nu mantak aki-aki mah hudang ti peuting kiih deuleu jam jakna jam 2 angel kene amat be ieu lamun lain kiih aing mah teu hudang kiih nyana bari ngomong di jero hatena deuh ieu kiih Gusti Allah tah aya Gusti Allahan kan ya abdi dibere bekser ku Gusti gara-gara bekser abdi teh hudang di peuting jahorenganan nu sok hudang di peuting mah para nabi para rasul para wali abdi ge hudang sanajan bari jeung kieu reup SD eta geus ganjaranna gede jasa eta aki-aki ge teh kudu tahajud aki-aki mah kitu bae menang 5 bulan nyana ge boga perasaan oplo amat aing hudang hees rumaning salat ngan keur carita hudang doang ge aju boga pikiran kos kitu eta hebat jaga-jaga teh aing keur ngora mah sehat tilok aing teh hayang kieu ti peuting barang geus kolot ku ari mah kedeung-kedeung kieu ya hudang ti peuting teh jam 1 hudang jam 2 hudang jam 3 hudang mikiran nyana janu sok hudang ti peuting mah rasul janu sok hudang ti peuting mah nabi janu sok hudang ti peuting mah para wali para ulama salafus sholihin berarti aing ge meureunanan ku Allah dijadikeun wali aduh tolol tak aki tah karena hudang doang geus jadi wali ih tah tapakur kos kitu teh tapakur kos kitu gede ganjaran geus bae geus ulah salat geus aki-aki mah di cenah kieu akur amat ya kula ge tilok aing anu mantek aing ngomong gitu ge nyaho sia tilok salat ngana di blon-blon penmannya jeung sekolah teh ieu carekan Kangjeng Nabi Musa antap kan eta hamba aing kabisana sakitu antap geus deukeut ka aing oh cak Kangjeng Nabi Musa horenganan dedeketan ka Allah mah sakumaha kadar dirina nu penting mah nemah bae aing mah boga ilmu teh sakieu aing mah boga ilmu teh sakieu ku ilmu sakieu ku aing geus dipake ka Allah asal nemah tadarruk DP ka Allah boga rasa ku bodoh aing daripada jelema pinter agul ku pinterna maningan nu bodoh ngarasa bodoh jadi akhirat bakalna hebatan nu bodoh ngarasa bodoh daripada nu pinter ngarasa pinter pinter aya di aing segala rupa di aing beuh lik anu ngalehkeun aing betul dokter aya di aing insinyur aya di aing dokter rendos aya di aing lu kabeh aing mah pinter jasa dik nyaritakeun naon coba alam aing mah nyaho dik nyaritakeun urusan astronomi aing mah urusan perbintangan dia nyaho aing mah nyaritakeun urusan tumbuh-tumbuhan dia nyaho hei dosen aing mah ngadosenan di universitas anu universitas aing mah geus saluhureun segala rupa beuh aing takabur ku ilmu dibandingkan jeung sanajan nyana ibadah ka Allah dibandingkan jeung nu bodoh
ya Allah ya Rabbi abdi mah jasa kikieuna dibere ku Gusti nemah abdi ku bodoh abdi tapi tetep abdi ku bodoh abdi hayang salamet mudah-mudahan we bodoh abdi mau kasalamatan Gusti jasa kieu bisana abdi mah abdi bodoh tapi abdi kos jelema pinter Gusti nu pinter mah ti penting telok hudang abdi mah du bodoh tapi hudang lu pinter mah ti penting telok maca sholawat abdi bodoh tapi abdi membaca sholawat tuh abdi bodoh tapi kos lu pinter itu pinter tapi kos lu bodoh Gusti ku bodoh abdi mah hayang disalamatkeun we jaga di akhirat tetep abdi mah embung ka neraka Gusti kajen diseret ku malaikat abdi mah embung deuk lumpat ka surga Gusti cek Gusti deuk jalan mana minta jalan abdi tuh pan ngaco atuh ngaco emang nu bodoh mah ngaco tuh atuh nu bodoh mah emang ngaco tetep abdi deuk lompatan diseret ku malaikat abdi mah embung Gusti kajen ku kumaha parangsana kumaha meureun atuh bodoh pan ngomong lagi itu kan nu bodoh mah tetep abdi mah kajen ku kumaha embung misalnya abdi dibalangkeun ka neraka tetep abdi mah deuk hudang naik kajen ku kumaha abdi mah we dibelembung kajen ku kumaha tetep abdi mah deuk neangan jalan ka surga loh kajen ku kumaha jalan tol aya jalan biasa aya jalan batur mah teu nyaho jalan cecopet ge abdi mah nyaho geus abdi mah deuk malipit los pokona ka surga bae kan ngaranna jelema bodoh atuh pan kamun kadang kudu pinter mah satolol amat emang di akhirat kos kumaha emang deuk kebelar aja tapi tetep bae ku kabodohannya hana Allah ngalem heuh atuh geus daripada nu pinter nyaho jalan tapi teu ngalaksanakeun mending nu bodoh acak-acakan los oh gitu deh ditimbang Gusti ulah ditimbang abdi mah atuh jaka rasa amal abdi mah teu bara ragus teu karasa abdi mah begitu ditimbang kabeh salat babul pangeran geus teu kudu ditimbang abdi mah je salat abdi jore puasa abdi jore zakat abdi jore segala rupa ngan abdi mah muga neraka sakitu doang geus sakitu abdi mah kajen kumaha ge embung bae kokojotan abdi kajen kumaha ge sida kokojotan kumaha henteu kokojotan kajen kumaha ge tempat di sorga jang sia mah sisina bae Gusti di sisi cak jana mah meureun bapak kolotnya anak kunaon tah ngomong gitu bodoh makan ngomong kos gitu tak eta nu bodoh ngomong kitu Allah ngalem daripada lu pinter teu ngalaksanakeun mending nu bodoh ji atuh nu mantak nu bodoh mah ngeunaheun jasa jadi nu bodoh mah indah jasa di sorga teh jang tempat-tempat nu bodoh Masya Allah mantep jasa di sorga mah nu barodo loba jasa bakalna yeay anu teu wau jeung pamarentah kan bodoh ngaranna eta bakalna ka sorga nu teu wau jeung judi eta kan bodoh ngaranna ka sorga nu teu wau jeung mabok eta kan bodoh ngaranna eta ka sorga nu geus kitu ngaranna anu teu ngridit jangan nama sieun beusi teu kabayar bodoh kan ngaranna eta bakalna ka sorga eta nu geus kitu anu pinter ngridit dah jahanam teu mata mending bodoh teu mah geus kitu sia emang henteu nyokot duit di bank embung aing mah sieun aing mah bodoh aing mah ngarasa bodoh sehingga henteu salamet sorga heuh sia mah usi motor ku ari mah teu kudu make DP asal aya KTP bae embung aing besi ka henteu kacocokan ka ditu lah geus aing mah ngarasa bodoh henteu aing mah kajen naik sepeda bae lah kajen lah atawa leumpang bodoh sorga heuh sia mendingan ka ditu tuh raramean ku ari kur aya di ditu embung aing mah deuk salat duha bae lah aing mah ngaranna bodoh ieu sia salat duha kos husu bae kajen aing mah teu husu gen penting mah tarang aing hideung bae geus lah geus bae ke aing nuduhkeun ka malaikat ulah sok ditimbang-timbang deuleu tarang deuleu tah teu kadeuleu sakieu hideungna urut naon eta ulah nyebutkeun naon hideung malaikat ya Gusti ya tarang hideung mah balangkeun maksudna bodoh ieu mah keur carita nu bodoh tapi nyana ngalaksanakeun sorga di emang mata dongeng kan tadi nu ngadoa ka Gusti umat kangjeng Nabi Musa eta bodoh malah kangjeng Nabi Musa nu dicarekan ku Gusti antap kan salah Gusti eta ngomongna bodoh nyanan bodoh mah tuh gawe salah ngomong antep saomong-omongna jelema sesuai jeung kapasitasna
aing nyaho ja pamere aing Bang nu penting mah DP na jeung nemahna ka aing eta nu ku aing dideuleu. Jadi nu bodoh teh daek salat tak ku salat teh bae nu bodoh mah geus bahara. Adapun ge di kana neraka geus sakedeung lah. Tak aing mah cenah kos kitu doang sebel. Atuh geus geraheun ka surga aju ka neraka. Nah iya kan mantap bodoh tapi make hebat ngadoa aku ngomong emang ngadoa make bahasa bahasa urang ngadoa mah jamenta ulah sok aju ngariung bau datang ke urang naik kieu yang angel mah turun deui sugan teh mah deuk robana atina pidunya hasanah geus naik urang turun deui datang ka titadina amin kencang datang ka lalauna datang ka malik ngadoakeun teh kubar edek teh kiai Malik dilanat cenah. Atuh ngadoa mah kada salamat. Ulah loba cara Kangjeng Nabi sih. Geus make urang lamun ditangariung ya. Tangariung. Eueuh kiai ustad. Urang mah. Aja cenah jatuh bisa hadiah make urang. Fatihah ka hiji. Yang ngaran saha ayo kadekan. Kadekan. Jang Umar. Nah, Fatihah ka hiji Umar. Al-Fatihah. Fatihah kedua Bakar Al-Fatihah beres emang masa gitu-gitu kene tangan di Arab doang. Fatihah katilu dadap jeung waru Fatihah beres golin amin Allahumma sholli ala sayyidina amin ya Allah ya Rabbi ieu tadi anu disebutan teh menta disalametkeun di kuburna dilegakeun di kuburanana dicangkeun jeung nu hari rup menta dibere salabar menta dibere jamuga menta dibere mararaju menta saralamat wa sallallahu ala sayyidina Muhammadillah rabbil alamin tega doa eta je cak nu milum mani ieu daripada itu ngenyeng-ngenyeng mau ngangkat deui turun deui ngangkat deui turun iya geus kiai itulah diondang kurang lah geus engke mah ngariung ieu bae ieu bener pas ngariung deui mang diondang ngariung kita mimpin aing mah teu bisa cara nu kamari tuh urang ku ngaji kan ngeunaheun neuk zarah bae menta anter jarah teu bisa babaca ya Allah ya Rabbi euy jarang tuh bisa ilah hadorot-hadorot teu kudu hadorot-hadorot sia cicing di dinya hai ahli kubur aing datang ya guys ya Fatihah beres eta ngan ulah gandeng-gandeng pasti aya nu ngadenge waduh wali tanaon ya eta sarua gitu-gitu kene ai kudu dibejakeun mah gitu-gitu kene teu beda ngan eta mah di Arabkeun doang gila hadorati ila arwahi jami ahlil kubur minal muslimin wal muslimin eta mah di Arabkeun make bahasa urang teh abah kula datang ye atuh sarua aja Kanjeng Nabi kan jinakum zairin antum lana salakun wa nahnu alaikum tabang wa inna insyaallah ta'ala bikum lahikun sallallahu alaihi wasallam eta mah bahasa Arab jinakum zairin abdi datang zarah ya sarua bae bah kula datang zarah ya ka abah ye hayang naon sia tungtungnya jadi dukun gitu. Tapi bener nih malalagan yang nu bodoh teu kudu hese-hese gitulah kau mau datang ke bangsa ulama ka wali be di jauh kene wali geus kieu bae Pak wah Junet tuh kanyawan gua aing teh datang geus kulantaran boga keyakinan si bodoh teh ieu wali mah teu maot geus datang dadah wali nyana boga keyakinan ban wali mah neuleukeun dadah cak babaturan yakin dadah aing mah dadah ka wali mung sieu kadeuleu aing mah pokona geus kieu bae pokona sia mah ulah nurutan aing mah geus kaelmuan ku aing nang ngaji di Cilongok aing mah ye datang kana Tuhan Syekh Syarif Hidayatullah abdi datang ka dieu ziarah ye abdi ngirim Fatihah Al-Fatihah beres ulah hese-hese Masya Allah nggak sudah saya datang ke orang neangan muzawir muzawir yang dibayar mah jatuh ikhlas itu nyambung sarua bae cak muzawir dasar sih mau pelit iya tunggu sama ribut orang yang muzawir
nah ieu sakali deui ulah saya contoh tadi nu bodoh keur ngadoa ka Gusti Allah ku Kangjeng Nabi Musa disalahkeun Kangjeng Nabi Musa nu carekan ku Gusti antepkeun bodoh ngan nyana hayang ka aing sakitu bisana aing pangeran leuwih nyaho ku kabodohan anak geus jamburak wae cek Kangjeng Nabi Musa pan abdi titah ngalempeng-lempeng lain waktu kos kitu dakwah ngaji lempengkeun engke nyana menyerap ari hajunanya eukeur kieu aju disalahkeun mah nyana gatung ke moal daek ngadoa deui cek ku pangeran ye ulang ke mun keur ngaji bejaan dakwah ari keur praktek antepkeun heulana oh kitu atuh dibere metode Kangjeng Nabi Musa masyaallah beres siksaan tuma anu ambalaya kita datang ka Kangjeng Nabi Musa dengan bahasa inna natubu kami tararobat fadaulana robbak doakeun ku anjeun ka pangeran pangdoakeun geura supaya pangeran yaksipuana hadzal bala yuk kami bakal tobat ka Gusti Allah pada Musa Kangjeng Nabi Musa Gusti Maha Uningan kaum-kaum teh nyuhunkeun ka abdi supaya siksa dilejapkeun anu nyana janji ditobat babalik ka Gusti pangleungitkeun ieu tuma bareng Kangjeng Nabi Musa ngadoa sabada 7 peting eta di siksana mila sabti ila sabti tipa sabtu ka sabtu atuh panakasuadu ila akhbati amalihim bareng Kangjeng Nabi ngadoa lalaunan Allah nurunkeun hujan dibarengan ku angin hujan angin nu di luhur kenteng di luhur tangkal kayu ka bawah ku angin anu di imah terus dibawaan ku angin setik eueurat panakasu cara ricingnya dengan tentrem tuma ditungguan ku Kangjeng Nabi Musa sakumaha perjanjianana rek tobat ka Gusti Allah sapoe 2 poe saminggu 2 minggu sabulan 2 bulan tapi ternyata waduh ila akhbasi amalihim balik deui kana pagawean lupang jahat-jahat dan lupang jore-jorena tetap nyana nyembah ka Firaun lain didaekeun iman masya Allah bahkan ngomong nawaqalu al yauma qad takina nawsahirun poe kami geus yakinkeun bahwa Musa teh jago jasa sihirna insyaallah karim atajala romal dawab sehingga Kangjeng Nabi Musa mah bisa nyulap eta kerikil-kerikil batu-batu laletik di horenganan bisa dijadikan tuma ku Kangjeng Nabi Musa mah pohara jasa lain lalagaan orang Musa mah batu-batu laletik batu-batu anu aya di jalan teh kunyana disulap disihir sehingga bisa jadi tuma batu-batu nu galerege meureun kunyana lamun deuk dijadikeun onta dijadikeun kuda dijadikeun sagala rupa bisa ya hebat amat Musa tetap nganggap sihir ka Kangjeng Nabi Musa walam yu'minu teu iman bae ya Allah hese jasa deuk iman hese di zaman Kangjeng Nabi ningali langsung kana mukjizat Kangjeng Nabi Abu Jahal Abu Sufyan apakah iman ka Kangjeng Nabi henteu kuari teh lain lalagaan mukjizat Kangjeng Nabi teh geus dipraga-pragakeun berbagai cerita-cerita
geus pugu dawa-dawa para ulama mah apakah ilmuwan iman henteu nu teu dibere hidayah mah. Tetapi keunikan mere hidayah Gusti Allah di Amerika ieu teu kurang sapoe-sapoena tina 1000 jelema nu asup Islam. Di Belanda teu kurang sapoe-sapoena ti ratusan jelema nu asup Islam. Saat ieu lain lalagaan teu ka Bendung. Nu unikna Presiden Amerika Obama keur ngayakeun musyawarahnya jeung Uni Soviet untuk menggempur Islam Syria. Lain lalagaan kan nyana teh kuari keur nyieun kesepakatan dengan cara masing-masing supaya digempur walaupun secara zahir berlawanan. Iran berlawanan, Amerika berlawanan, Soviet berlawanan, tapi pada dasarnya kan nu jelas mah negara Islam digempur. Lamun kitu mah nya berlawanan kemudian teu digempur, karak sor berarti. Tapi pan ieu mah Soviet ngagempur, Amerika ngagempur, Iran ngantep, Turki lapanganana di luhur ngantep. Berarti kan keur digempur, dipersilahkeun sarua jeung kos kitu. Saat Amerika Soviet ngagempur negara Islam, justru di negara Amerika ribuan manusia asup Islam. Kewalahan ayeuna. Bahkan sababaraha jenderal anu asup Islam. Jenderal di Amerika asup Islam. Aya anu disel, aya anu dibunuh. Urang mah kan teu nyaho kuari. Geus aya sabaraha jenderal anu disel diasupkeun ke penjara kemudian disetrum paeh. Nyana paehna Allah muringkak bulu urang mengadege kitu. Muringkak bulu lain lalagaan, ieu dirahasiakeun. Cenah kiai nyaona ti mana ti internet aing bisa ke henteu muka internet. Alah jodoh mau kiai mah nonton TV deuleu ku sia di imah aing aya TV jang sia. Kecuali sia merek aing. Emang lamun dibere ditari jual ku aing. Gua aing mah lamun aya HP sasada tadi mah. Sasada. Kula ka pamajikan angkat. Imbung. Orang nyana teu bisa. Sugan kula mah pamajikan kula bisa. Angkat. Marah-marah kula. Angkat. Teu bisa cek nyana teh. Teu bisa. Teu bisa. Sarua tuh. Teu bisa. Kula ge teu bisa. Dan tangga kuari teu bisa tangga. HP teh nyetelkeunana mana nu kudu dipencet. Teu bisa. Lah cenah kiai atuh belajar bae atuh mah urusan aing belajar jeung teu mah. Sia kurang ngaguruan aing. Atuh aing ge lamun hayang bisa masa pira kos kitu atuh bisa aing sia mah. Ngan aing mah teh hayang, aing mah moal kebal deui lah bakal ka kuburan mesti ditanya. Ge di akhirat mesti ditanya eta HP digunakeun kana nah maning teu bisa geus. Geus aing mah sakikieuna bae hirup. Tengah rasa pinter, tengah rasa bodoh tuh bisa main HP tuh kajian. Los yang ngarasa pinter, leg ku si HP. Los aing mah teh aya. Pamajikan kula teu bisa main HP, kula teu bisa. Geus aing mah sakupu berarti geus. Pada teu bisa. Mendak lamun aya HP sasada tah. Bingung. Isa. Kumaha nya adalankeun aku mah. Buka mending dibantingkeun bae kitu ya HP. Teu bisa. Aji pengen mah HP na 5. Nurug cupu kolot-kolot goblok. Ajang raon apa yang raon. Ya nama dibagi wae lain maca tasbih ku teh. Tuh. Budak mending dikagrogolkeun teh bagus. Sabaraha jenderal nu asup Islam anu disetrum lain lalagaan. Maksudnya supaya kembali ke agama Kristen Katolik nomor 1 Katolik tetapnya Allah beki dia setrum Allah hembusan napas terakhir Allah Masya Allah lain jelema leutik jenderal di Amerika lamun kamari di Belanda geus pugu Raja Charles asup Islam Lady Diana asup Islam marahal
mantap kuari tinju di dunia kuari kurang pati diorbitkan ya kunaon ketika petinju naik mendunia Muhammad Ali asup Islam Mark Tyson asup Islam bingung di Amerika asal mendunia asup Islam ya segala para mantap tinju asup Islam kabeh atuh dekat rumah mantap kuari tek dunia pertinjuan helanan sakedeng ulah pati dihebatkan kuari pemain bola nu masuk Islam pemain bola di Amerika di Jepang masuk Islam Masya Allah karim mantak bingung gua di Amerika di sisi lain gak gempur Syria di sisi lain Yaman digempur di sisi lain Arab digempur nah setelah Arab Saudi kayak bakal Cikupa Pasar Kemis aman Ciku bagus dikikir sebab ayah citra di situ di Pasar Kemis kan wah di Pasar Kemis citra Puri mau waduh pada di maca tasbih di Puri mau sore maca tasbih di Puri jeung polisi-polisi nadi di ngahiji dek kumaha Masya Allah kan hidayah mahal lain lalagaan mahal hidayah lain lalagaan di Amerika ribuan imah dijadikan masjid imah dijadikan musola gereja yang nunggus dijadikan masjid hidup pohara jasa kuari Yahudi model Yahudi asup Islam disiksa ibu Yahudi itu disiksa kan kuari temenang itu dipublikan teman ayah hiji dua cabut Masya Allah kan rahasia Allah innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha Hai Muhammad anjeun mah moal bisa mere hidayah ka jeung kumaha ge innaka la tahdi man ahbabta ka jelema nu pake kacinta ku anjeun Muhammad dakwah bae ngajak bae hidayah mutlak nu aing cak Allah hayu dakwah bae sia nu mantak lamun kiai sok ngomong ge lah cenah teh daek narurut ka aing salah ta kiai dakwah mah dakwah bae cara kipudoli penting mah dakwah balik mau berkat beres adapun nurut jeung teu nurut teh lain urusan aing cek kipudoli hebat eta kos kitu mah nya nama teh aya satu ketika jelema poho teu mere amplop poho nyana geus sakilo balik deui Assalamualaikum aya naon ge aduh sorban tinggalkeun dengan ada di masjid aya eueuh di teangan adena ka dieu cenah kieu emang kunaon ulah poho emang eta nu dimaksud aduh Gusti pajar kaki pudoli puku kasia Masya Allah segala sorban tinggalin kos kangjeng Nabi Idris baik nah beres sangkaan sihir kemudian tedaek ariman fada'a Musa alaihissalam alaihim ba'dama aqamu syahrah sabulan aman damai eueuh siksa tentrem ngeunaheun ditungguan ku Kangjeng Nabi Musa supaya sesuai jeung perjanjianna ternyata beki buang ka warah walam yu'minu teu iman Kangjeng Nabi Musa unjukan ka Gusti Allah Gusti sakumaha Gusti uninga abdi dakwah tapi ternyata disihir-sihir ku kaum Firaun nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti tunggu Musa siksa berikutnya bakal datang deui nyangakeun Gusti mulai 3 bulan eta bangkok sing laluncat bangkok melaletik bangkong diarulin dipake ulin ku budak bangkong dihareupeun imah henteu kebel sajam 2 jam ngalobaan cak budak-budak weh jadi loba bangkongnya jadi lobanya terus dibaris-bariskeun menang 5 jam genep jam woi gila loba teuing bangkong loba teuing terus datang ka sapoe ngalobaan ti mimiti bangkong nu sagede cinggir anakna datang ka nu sagede jempol datang ka nu sagede peureup datang ka nu sagede terbang bangkong aya kabeh
gede bangkong teh ya aya nu panggedena di jengkalan 2 jengkal. Masya Allah. Hujat bangkong blok. Masya Allah. Bangsa nu kolot huisan mau blok paeh dirinya keneh. Bangkong ngalujat. Nembragan imah bangkong. Ya Allah, tinu leutik datang nu sedang datang nu gede bangkong. Ieu lain lalagan siksa. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dhafadi'. Bangkong. Ieu bangkong teh mimiti sapoe ambalaya di jalan di pelataran masih kena terkuasai di imah-imah mah poean kadua geus mulai naranae ka jero imah terus dihandapeun di kolong-kolong geus loba bangkong poean katilu sing tarangkeup bangkong teh geus seueur tempat anu kosong bangkong kabeh. Pamtalaat bae bangkong lain lalagan pilu pohara. Pamtalaat pina buyutuhum imah pinuh ku bangkong kamana bae loba bangkong bahkan watimatuhum. Kadaharan bangkong malulu ada tum. Hiji wadah bangkongan. Ayo panci didinya dek dicongkot jerona pinuh ku bangkong. Gerengseng pinuh ku bangkong. Nek nyokot cai ku ari mah kana gerengseng atawa kana naon gitu ngaranna itu kendi pilu ku bangkong di kendi gentong gede nyokot pakai gayung lu keluar lain cai bangkong bangkong sloba jasa Masya Allah kolong-kolong tempat sare bangkong malu diluhurin tempat sare bangkong malu lu heses urang hes di mana bangkong malulu wari marentul di luhureun ranjang bangkong naranaek aju sasada deui teh cicing mah kang kengkong tang tiktung bangkong Masya Allah baheula maca kolot baheula sia-saha nu bisa ngalagu rame koreng bangkong mah bisa ngalagu rame manya bisa ngalagu rame dengekeun ku sia cenah bangkong mah bisa ngalagu rame, horeng bisa ngalagu rame, ramean tang tingtung sugan urang ngalagu rame di empang horeng lain, tang tingtung. Watu rame bangkong, dan tadi nama di sawah doang, di kali doang, gua mah di imah-imah, di kamar-kamar ge bangkong kok, tang tingtung, datang ka jelema nyocokan jeli. Coba cenah ieu urang kumaha bahkan wa kana rajulu yajsu fi dhafadi ila rukbati ku hese-hesena jelema datang ka diuk di luhureun bangkong eueuh tempat anu bangkongan hajunyana diuk di luhureun bangkong atuh ngedang di luhureun bangkong geus lain diuk lain ngedang kumaha bae cicing di luhureun bangkong datang ka ila rukbati datang ka pundak bangkong sapundak sakit ya Allah anu unikna deui nu unik wa ayatakallama ayasibut tof difda ngomong nyana lamun ngomong nu keluar bangkong lamun ngobrol asalnya ngomong bangkong keluar situ ngomong keluar bangkong, situ ngomong keluar bangkong. Jadi ieu mah bangkong diproduksi di awak sorangan. Produksi bangkong. Ala luar bangkong, geus embung ngaromong. Embung ngomong asal ngomong bangkong keluar. Asal ngomong bangkong keluar. Ya Allah, ya Rabbi, Masya Allah. Wabeh pinuh ku bangkong. Aya jelema nu jaget lampu lantaran peuting lampu didatangan ku bangkong diriung ku bangkong datang ka pareum poek kemana bae langsung bangkong hatta la yastati'a ayan saifa ila syakil akhar wa yaftahu ila ukatin teu bisa kumaha geus kamana bae bangkong ka kenca bangkong ka katu bangkong ka hareup bangkong ka tukang bangkong
sehingga nu keluar ti sunggut ke bangkong deuk dahar naon bagi hese lantaran bangkong atuh bingung kabeh lain lalagan becak Raja Firaun coba tuh sia datang deui ka antu ka Musa teu isin-isin ya teu isin-isin asal kos kitu Musa deui asal Musa deui Kangjeng Nabi Musa keur cicing bejol dararatang deui ka Kangjeng Nabi Musa model ieu bangkong ayana di Mesir doang di Mesir ke belahan kami doang gening ka dieu mah eueuh ieu bangkong teh teu dayekeun wayana saetiku kakang wayana sakitu kami teh hendak tobat ka Gusti Allah nyaan bener Kangjeng bener kami mah lain lalagaan deuk tobat ka Gusti Allah nu penting bangkong dilenyapkeun sabada 7 poe siksa bangkong Kangjeng Nabi Musa ngadoa ka Gusti Allah harita kene bangkong mulai reda lalaunan rindit bangkong set bangkong napas lega summa kasul ahda walam yu'minu wa'adu li kufrihim wa amalihim al-khabithah saminggu ditungguan ku Kangjeng Nabi Musa sugannya tobatna 2 minggu encan aya keneh bae ditanya ku Kangjeng Nabi Musa weh kaum kumaha sakumaha janji cenah lamun ieu bangkong eueuh mah kapandek iman lah nu penting mah maneh ulah nyihir dewe Musa ulah sok ada tanggen sihir macem-macem kami riweuh walam yu'minu teu iman wa'adu li kufrihim kembali karena kakupuranana jeung pagawean ada buang kawarah badama aqamu syahron fi afiatin sabulan dibere tentrem hirup nyeunaheun Kangjeng Nabi Musa unjukan deui ka Gusti Allah nyanggakeun sadaya-daya Gusti abdi dakwah geus pohara jasa ngajak ka Gusti nauhidkeun ka Gusti tapi ieu kaum makin bangkawar perjanjian tinggal perjanjian nyangakeun Gusti ka Gusti mangga tunggu Musa masih keneh datang siksa sok sabulan tentrem والضفادع والدم آيات مفصلات wari didatangan disiksa nu terakhir ku Gusti Allah keur meujina tenang nyana barang dek nginum eta cai jadi getih hangru kok jadi getih teu jadi nginum terus jana ka sumur coba ngalah cai di sumur ditimba cai jadi getih bebeja ka tatangga lantaran dahaga yang nginum tatangga ge orenganan keribut di matanggana lantaran cai jadi getih kabeh nu aya di teko jadi getih nu aya di gelas jadi getih nu aya di sumur jadi getih wabah jadi getih ya Allah cak Raja Firaun coba ka Bangawan Nil penil mah ieu mah Bangawan gede coba ai Bangawan Nil nama teh jadi getih nyarokot cai barang datang ka imah jadi getih nyokot deui ka Bangawan Nil datang ka imah jadi getih deui oh nu aman kabeh kuari mah teu kudu dicokot daratang bae kuari mah ka Bangawan Nil nyokot nginum di dinya nu unikna dicokot disiuk siblak lamun dek diinum jadi getih woi budak kuari mah nginumna ulah make naon panyu ulah make gelas langsung nyedot pan Bangawan teh jadi getih barang disedot asal datang ka dia jadi getih gede kabeh pan anehnya caknya ijarah di getih Bangawan apa teh jadi getih mun disiuk jadi getih
dikaglaskeun jadi getih, lamun dek diinum jadi getih, namun nginum di dinya nu disugut aja jadi getih. Masya Allah nyahangru. Coba cenah ka kaum Bani Israil, coba nyana mah sugan boga cai kadar itu cai aman di ditu. Masya Allah harerang aya uyun Musa di dinya mararan di kaum Bani Israil mangarari nu masaknya sejeung sajabana atuh kaum Firaun datang ka dinya minta cai dibere cai dipikul jang ka istana raja beuh dibawa make onta make himar di jalan mah make masih rapi kene bunganya asal datang ka istana jadi getih bae mah kabeh. Masya Allah siksa mun teu jadi getih ya Allah ya Rabb. Fasalat miyahuhum kulluha daman wabeh cai jadi digetih kabeh. Pabayuskuna min bi'rin wala nahrin illa wajaduhu daman. Hiji sumur teh jadi getih, hiji bangawan teh jadi getih, wabeh jadi digetih. Pasyakau ila Firaun, wabeh daratang ka raja Firaun. Kumaha ieu kumaha. Laisa lana syarabu wajang nginum-nginum macan. Pidato raja Firaun sihrukum saharakum Musa. Geus nyihir deui Musa anak angkat aing. Min aina siruna. Mana tukang sihir urang? Urang tandingkeun deui jeung Musa. Urang adu jajaten deui. Hayo. Sakao moal menang urang gabeannya nama boga orai gede. Boro-boro dek ngadu didungkukeun doang ge orai didungkukeun nyana oraina ki naon kitu peureum haji orai beuntak urang geus paeh ti heula. Orai didungkukeun ku nyana nu luhurna 12 meter haju peureum oraina haju orai urang neuleuh di hareup orai beuntak urang deuk kumaha. Wah kuat kudu kumaha teh urang kudu kumaha. Cak raja Firaun sakali deui coba mohon ka Musa supaya ngadoa. Unjukkan junggera ud'u lana rabbaka yakshifu anna hadzal hadzalilah. Coba. Bejakeun kami deuk arariman kitu. Sakumaha tadi arunjukan ka Kangjeng Nabi Musa menta dieuweuhkeun menta disirnekeun ieu siksa dengan janji dek iman ka Gusti Allah 7 peting pinu ku getih. Masya Allah abeh ambalaya getih kabeh aura-auran di jalan getih kabeh getih. Masya Allah. Kanjeng Nabi Musa sesuai izin pamenta kaum ngadua ka Gusti Allah menta dieuweuhkeun ieu getih langsung menang 7 peting ret getih teu aya aman. Iyalah Allah nurunkeun siksa ka kaum Firaun timimiti ku Gusti Allah dibere paila. Kemudian diturunan deui ku Gusti Allah teh itu banjir tetep teu iman diturunan deui sima tetep teu iman diturunan deui kutu tetep teu iman diturunan deui bangkong tetep teu iman terakhir diturunan deui ku Gusti Allah siksa getih tetep bae teu iman. Nah ieu teh sabenerna mah sebagai ayat mufassalat tanda-tanda nu jelas bahwa sebagai mukjizat Kangjeng Nabi Musa jangan ngajab kaum Fir'aun nauhidkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala tapi tetap fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Maka balang kawarah tala kabur sararombong tedek iman ka Gusti Allah tedek percaya kana karasulan Kangjeng Nabi Musa alaihissalam wa kanu qauman mujrimin. Ayalah kaum Firaun kaum anu daruraka buang kawarah. Lamun baheula seperti kitu terus turun temurun datang ka kuari
di Jakarta mah ieu masjid ieu imah Kristen, ieu masjid ieu imah Buddha, ieu masjid ieu mah Konghucu Hindu, tidak iman. Teu terbuka mata hatena. Teu kieu ieu si masjid jang paranti naon jang ibadah sanu di ibadahanna Gusti Allah. Ai Allah teh saha Allah teh allazi khalaqas samawati wal ard. Padahal manyana lamun nanya mah mantak naon dasar teh diberi hidayah tetep bae percaya pangeran teh Isa Tritunggal. Ye Tritunggal. Lamun pangeran Isa ai memeh Isa saha pangeran anu geus leuwih ti heula langit jeung bumi puguh Isa na ge dilahirkeun ku Maryam. Tapi kunaon di pangeran-pangeran pabelit urang mah lamun nyaritakeun kos kitu. Masih ti pangeran ngajuru sahabidana eta nu ngabidadan pangeran barang ngalahirkeun anakna kok jadi pangeran bo anak Tuhan jadi Tuhan pohara amat ai memeh Maryam jeung memeh Isa pangeran saha anu nyieun langit bumi teh saha anyar teh mah pangeran mun dikitu-kitu tetep bae nyana bisa ngahelah jalain Musa nak jalain Isa na pangeran nu nyanding ka Isa eta deui pangeran Sundang Sanding atuh cenah eta mah jadewa pangeran nama eta mah ngan diwujudkeun sote kos kitu deuh manya aya pangeran nyanding beuh budak pangeran nyanding sakumaha jurig newo-newo itu karti ku urang mah sebab naon urang mah dibere hidayah ku Gusti Allah percaya inna dina indallahil Islam. Lamun kuari orang kita perang asal perang nasabilillah emang orang kudu mundur jam moal mundur di orang makajen kuku mage paeh sorga tinggal dua bae pilih perjuangkan agama paeh sorga tinggal sakitu doang mal ditinggalkan ku urang perang asal bener-bener sabilillah moal Yaman emang ditinggalkan moal wajenting rarang sadan moal ditinggalkan sebab naon surga kuari geus seseleh kuari nu mantak seseleh kapan perang mah make biaya lamun sabulan deui teh dicabut tentara-tentara biaya terus bae bakalna miskin deui bae Amerika ikan make biaya perang mah Arab bae ge Arab perang notor ka Yaman kuari geus depisit Arab sakitu negara kaya perang dan make biaya. Nah, urang kuari di Indonesia lamun perang di Amerika moal ditinggalkeun. Moal atuh mau di Indonesia pamajikan bae ge pamajikan, ulah geus jadi pamajikan kerja di bebenena keneh nyawa taruhan. Pohara jasa. Mending mun geulis menyon. Tetep nyawa taruhannya. Weh, jangan colek kekasihku. Barang di dalam ya Allah nya hidungnya leteng tetep baik selama aku hidup engkau aku lindungi. Masya Allah Masya Allah Masya Allah pohara orang Indonesia boro-boro ke agama iya awewe baik ikut ngomong ke agama ya orang kan mantak diuk di dia kan iya non ngarana keur ngaluhurkeun agama ya lamun ku ada orang paeh ya dibom ya di surga ya ulah cenah kiai. Masya Allah Masya Allah satu hari kita bertemu rasa rindu hatiku ya Allah jika aku bersanding denganmu syahdu rasanya Masya Allah karib siapapun yang akan menghancurkanmu sebelum engkau tercolek lebih baik aku yang duluan mati tau pohara jasa eta kan lain lalagan lautan akan ku seberangi daratan akan ku naungi pokoknya mah demimu barang di dalam kurangnya hidungnya pendek menyon deui tapi kan pohara jasa eta kan urang kakos kitu bae ge pohara atuh komo ka agama Allah jadi nu mantak ieu mah tinggal sakieu dong bela negara teh kudu diomong-omong negara kurang geus dibelaan nu membela negara berarti anu nancepkeun kejujuran jeung keadilan eta ngabela negara ulah ngomong doang ngabela negara maling aya di nyana teu jujur aya di nyana bela negara di mana deh urang mah teh kudu diomong-omong ya bela negara jangan geus bela negara
kurang mah hayang rapi coba jenkeun surat ieu hayang rapi nyana nu teu beres coba ieu beres ku hayang rapi nyana nu teu beres bela negara kumaha sih. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun tadi doakan jeung Nabi Musa jadikan siksa jang keluarga Firaun, jadikan siksa jang kaum Firaun, jadikan sebagai pitutur jang keluarga kami, jang umat kami, jadikan sebagai kacamata jang umat setelah kami. Urang wari bisa maca kayaan baheula di zaman Firaun, buang kawara amat eta si kaum Firaun, indah amat jelema nu nuturkeun Kangjeng Nabi Musa. Urang bisa neuleuh ka alam nu baheula. Tinggal walamma waqa alaihimur rijz wallahu alam.